Situasi masih di Puskesmas Wado, anak-anak. Pak rombongan naon, Pak? Rombongan Jara di mana, Pak? Di Pamijahan. Wih, Pamijahan sadayana di Subang. Bus naon ieu teh, Pak? Bus naon, Dede? Para wisata bus tos Jara di Pamijahan. Terus. Situasi masih di Puskesmas Wado, anak-anak. Orang tua nasaha sih ngikut, emergency sana ngikut.